Bawaslu Jawa Barat memberikan 27 rongen penyelimpangan anu karandapan salila prak-prakan Pilkada Walatra 2024. Eta hal tadi diabrehkeun ku Ketua Bawaslu Jawa Barat satu tas deklarasi kampanye integritas di hadapan Gedong Sate Kota Bandung pada Minggu isuk-isuk 6 Oktober 2024. Salila 11 poe mangsa kampanye Pilkada Walatra, Bawaslu Jawa Barat manggihan 27 erongan panyalimpangan. 21 diantarana mangrupa laporan tim masyarakat sarta genep sejena kapaluruhku pengawas pemilu. Cek Ketua Bawaslu Zaki Muhammad Zamzam tren panyalimpangan patalijing netralitas kepala desa atau ASN sarta mani politik. Lianti itu ayoge kampanye di tempat anu dipahing kawas tempat ibadah turta fasilitas atikan. Zaki ngebrehkeun rongan panyalimpangan netralitas ASN karandapan di Kabupaten Ciamis, Subang, Cianjur, Indramayu, Karawang, Turta, Majalengka. Ari rongan manipolitik nerekap di Kabupaten Subang jeung Kota Cimahi. Kampanye di fasilitas atikan karandapan di Kabupaten Cianjur serta kampanye make fasilitas turta program nagara di Karawang. Ketak ngabuburak alat peraga kampanye aya di Kuningan, Cimahi, sarta Garut. Tapi kayana eta sakumna kasus teh masih diungkulan. Upama kabukti nyalimpang, Bawaslu bakal ngarekomendasikan ka BKN atau BKD sangkan eta oknum ASN di tibanan sanksi. Patali jeung reana rongan panyalimpangan netralitas ASN, PJ Gubernur Jawa Barat Bae Mahmudi nandeskeun sakumna kepala daerah di Jawa Barat kudu leuwih tandes ngageuing ASN sangkan netral dina prak-prakan Pilkada 2024 timimiti kekecapan pikiran tepi ka laku lampah. Budi Hartati, Bandung TV.